Aduh, rasa enak baik. Aduh, bener. Ngepel can anges, hayam ampi. Ee di tengah imah nih. Di dapur pabalatak, nyangu can asak. Gigi bahe ngisikan deui. Ngisilhan karek anges saeutik. Karek dipoekeun belah ditu saeutik. Tungtungna jadi aral subaha. Gila, tapi ras deui aya inget kana popolotot teh ngalumayankeun kana tenaga salaki. Ah, digawe we lah. Marahas. Ayeuna mah hari ring leungit, heulang musnah. Da teu ari ku leungeun. Ngepel jeung bacangkeul tuur. Urang mah liar neangan duit kaitu ka dieu bari ngawangkong, bari leumpangan. Bari tunya tenyok nu di imah mah ti barang kudang nepi ka dug hees deui teureureureuh karasa bener aduh ino euy mpura urang euy dan balik ieu usaha duh sok malam cenah anu noel we amoan sih ino mah tigina kieu teh mah manehna mah cepet ai ka salaki mah daekeun salawang seleweng kiri euy leungit buat hewat deh. Karena ini datu ari ku pagawean. Aduh, si cangkeng ini. Astagfirullahaladzim la ilaha illa inoh. Mana ke kieu eureun euy ngepel teh cangkeng ngeri. Coba curug getihan sikan bawang jero teuing. Mana coyet jadi? Karasa gusti sok ngalumayankeun kana tenaga batur nganggap enteng kana pagawean batur teh teu jaga-jaga teuing ayeuna oge ah. Kumaha cengek teu urang pipitan eh. Bener noh euy maneh euy omongan teh bener. Dasar maneh mah pamajikan kudu dipunjung dipuja. Aleh. Teh ku urang dipolototan asa kabina-bina hirup teh. Sepel sakitu ripuhna jeung can beres-beres. Candi empel itu di empel. Kalau hayam mangis candi empel, itu ari udud-udud acan ya. Aduh, di dapur ditusung, bisa ambil ya. Tengah, lupa cetak tempe. Lupa pikiran lagi ngebejaan katel. Aku ayah kegeber tapi tengah bege katel. Orang hekil, tempe kayak jadi sorangan tuh tempe sak koneng-koneng jadi hidup cuma di konengan deui ngalah koneng begitu ke uman deui udah lumayan tuh ada tenaga orang jahit tempe nak kena itu tuh ah akarnya ah nah hitung-hitung pais arang nah nah batu dah kupu jah yang tempe di arang ke hehehe jadi jadi sorangan tetangga aduh ini majikan can datang. Tuh, tepoho deh nyai tempe ku gayung. Rupa gayungnya para cicaya tuh. Yung, mana teh ngomong. Yung. Aduh, ampun. Kamu mana sih serap ya? Cawe rangi ya, bangun mangi nih. Isuk asaknya. Lah, salah kalah sa uyah na we cangir. Itu maraban sapi. Aduh, omong. Kedah percobaan ya kita mah. Mana pesawat tadi? Huh, dasar pegawai awewe di pegawai kula laki. Segala itu apa? Pesok di mana nenek deh? Kelirik kelirikan tomat. Ternyama. Ah, kenapa ayah pada tinggur jangwat sih lihat telah anu lah. Cowat dah. Ternyawa gak ada awewe di mana nenek pesok oge. Nening, bisa lihat telah. Baru luan tomatnya ada urut jangwat lagi terus. Baiklah, saya nikmati. Tuh, hasil kekuat di dapur, woy. Mending kata-kata gini, kisah. Awe-awe yang mati barang bentar, nepi ke HSD, terus, jabal nge CSG digeingkan, dari daya pangabut tuh. Ah. Bener. You know, hampura we, ate no, lumayan kan. Tapi, mah, nage pasti gak ada saun, ayo, nape. Gak ada gini, usaha karena naon, awe-awe. Coba awewe cocorowokan di tamplas. Majalaya, majalaya. Ngewa, tegalim. Lah, tuh, sayang nyaho.
Gawe-gawe di mana zaman ayeuna? Gawean urang boga surat jenazah boga surat naon? Hese. Hayu sumhalodo urang geus ngubeng. Aye datang hujan mah jang geuyeuh. Bo, tidak aku kudu mawa hitar ka unggal toko. Teh ye. Maulah kana wayahna. Sadia keur ngumah piring gareg-gareg kene tatangga teh. Ka mana cenah isalaki di sebelah neng ngomongna teh. Arek sapoe geus karar itu ngageukeun kalau wis lami ada ek teh. Bisa. Aing geuna ngeuna sorangan seurian ge. Oh, pas aeun aing ngomong sorangan teh. Hebat. Ah. Cing asaan geura. Tempe teh meuli kabita bangun rangu. Kok cing aya geuna bieur pamajikan cenah ngarasakeun. Teh tempe patrawali teh. Kieu. Duh kalakat dieuh teh nyahoneuneuna dari digoreng mah kurang ngeunah padahal mah dibeuleum kalakatna eueuh di wah geus kureket lah partiban minton babari aing mah kumaha hese datar wae kere komo imah gagangna panjang ngeunaheun lah gagang panjang ayo hati-hati ya ulah tiis ya ah kureket. Perga sing jelebrun bae ah. Nah, siap moncor budak anak anak euy. Aing lapor yeuh. Reket cokot deui. Kumaha nyokot pedana jero areng. Keune anteu ah sing ngebul heula. Balikeun, balikeun. Sudah. Kudu balikeun. Potong nih. Hulu damburan juga osok euy. Tak nyaho ge. Hulu damburan. Panas deh. Kudu cewek sih emang guys. Pasti saya merah. Cewek sih jil arang lah emang. Kuah pedak dina arang gue ya. Kecering panci. Kisah mau bawa lokot. Salat lohor gak sentuh. Saya gerap tahunnya. Aduh. Huluan udah. Kamu sih ini nanyakan kemana huluan. Udah pedak. Wai ah. Cayan ini belum pedak teh beres sop gitu kan gue sop pedak gimana? Jangan siang-siang lagi. Nyai? Lah, nyai, kewa kata laki nyai, mana diajar we. Gak mau sarana tuh mah. Nawan. Astagfirullahaladzim. Nete semplek, lincak, semplak. Bawa sepeser goeng. Wah, oh, sadis gampil dari atas deh. Ayo, kayak itu kelar deh. Geus kawetan, nganukur papangih jeung tukang ketan. Kakulon dianggap budak bolon. Kakidu nalahan semangat kedua. Kakaler aprok jeung leumpang kular kaler. Karasa. Jat usaha teh nama bener, kurang sok ngalumayankeun ka maneh, sok nyacampang ngalabarikeun, hese ngala duit teh. Geus, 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 geus kadieu, kadieu. Pokoknya nama maneh supaya ngasaan, supaya ngarasa neangan duit teh hese. Usaha teh lain yang tuna, kadang-kadang nihil, kadang-kadang mucekil. Dina ngucekilna sing bisa ngeureut neuneun dina nihilna ulah sok aral subaha. Ka mana bie? Ka pasar kolot nyaprokan Pak Nang. Sugeun aya pigaweun di pabrik pare. Nam sen. Doh. Ka mana deui? Ka pasir waru nyampak nalamru. Ari aa di imah kumaha? Beres. Tempo meunang ngepel. Ya. Korsi tadi pengerakan deui. Ya tetang kaburu. Tampolong di piceunan bersih. Coba tempo yuk ka kamar hadut yuk. Tuh. Tempo di kolong lisbang. Selamat lancar lo bake ne. Jangan kaburu. Udah kaburu ngapu mayan mana kenapa gawean urang. Jangan kaburu. Sakalian padahal korsi hoe nu butut di kolong nanyang teh atuh pindahkeun ka dapur da pagawean awewe. Heeh, engkeun ge deui, isuk deui. Bersih sakieu? Bersih. Karep yuk. Tuh, tempo tepas teras kemang geus dicukur kabeh. Beres. Tah, ayeuna mah
lapar hayang dahar. Kumaha geus eta geus nyamel geus nyanggu nyai? Beres, tong nyai. Oh. Iya. Nomor apa tanah kuning? Hei hei, kau majiban saha? Eh, ya, ya tuh. Duh, eh. Oh, ngiring sih saya tahu kan. Nulisannya tuh, jadi apa ya, be? Enggak, tapi kalau hor. Oh, ampun. Iri. Kurangnya bagian cicing, ada yang perawan, pan awe, sar asor, kobokan. Aduh. Tangku jolang. Kena esak kalian babanya suku. Bantuan atau no? Kurang ya usaha keluar kota tuh dibantuan. Hmm, benar. Coyak. Aduh, berat. Menikitu atau nyamal. Sabar cengek, nak. Dah, tak ada utang itu, bro. Eh, ya mah. Tomat-tomat dadakan. Dalam. Ayah, jengkol merak ke merujuh, nak. Ah, kulumut dah gitu dilaan. Oh, ingin, nak. Galokin ya, karena coyak dihijikin. Ah, cobek jengkol. Kayak, lah, kesenian kampung gitu udah keluar tuh. Tanya khas-khas tomat tuh. Nah. Ayah tanau nih, dong. Hah? Sangrai kesi? Lain, tempe, juri. Apaan, nih, sangrai kesi? Nah, itu tempe. Asin, nak? Tepedak, asin. Har, sangrai berit naon. Sangrai berit itu pedak. Ka mana huruna? Huruna teh tamulan. Naon? Tamulan. Ah, sacadelan soit kana mumundingan. Mumundingan. Ikut kana mumundingan. Raksaat production. You know, tong cawadan, tong cegekan, tong bawel. Bateung hideung teh di luarna. Usi nama ngena kaolahan urang teh cobaan hitung-hitung testing da urang ngebalet di SKKA jurusan olah tong keung cai kripuh aduh ngelala kumus lagu cicing itu ngena si dengdang maca koran aduh hong jadi awet cang reneh itu sakit teh komong beri reneh ah no iya ular gitu kio ah iya bisa reneh. Cicing, cicing, kurang mengelahan salaki dahar. Aduh, gimana ya, orang mesti kuat lapar. Kok mau orang mata segera gini usahanya dengan duit? Cicing kelah lengan, cicing kelah lengan. Sehingga ngabaro kan terus usaha teh, sehingga nyahokin karena tanaga anak. Amin lah. Nangan? Amin. Maha? Amin. Tidak kali amin. Sok orang nawai tuan. Duh, ayo orang santri membeda nawai tuan. Diniatan. Ayah gitu capek kena naik. Ayah, sok lah ceplah gue. Yuk mah. Lain zaman bahula di apelan di anguran. Ayah nama di antepan di tiisan. Wayah nama ada situasi kere kia. Dek sekia syukur untuk kacau kere gitu. Ayah nama. Sampai durah. Syirah menuhim. Pangsa kiaing lu. Pangsa kiaing no. Aku pangsa kiaing. Lamun urang muka restoran gak pake lah. Mati geksor. Iya no. Tah. Asa tepungu ceplak kosong mah. Oh, serba urangnya. Mata apa? Pedan uhuluan. Sok. Cok berana jemol? Cewit. Cewit mah heuleuy jemol. Gede lima ramo. Nah. Eta kan meunang ada harpeda. Ah, teu meunang kepaksakeun mah urang sorangan. Ulah ulah di betul geuna urang sorangan. Kebesekan euy. Jengkolna no? Sieun nyeri beuteum. Hege a. Ada kurang jengkolna, kuahkeun deui. Euy. Karusap yang gue di bahula. Mana mau ke orang bahula dah no? Dah yang kene tapi dah terkuat. Tu tempo. Wah Allah, bini di hari dong itu. Gunain no alu lah dengan lipen, lipen blue drop.
Sehingga akan tulikan sorangan. Kade pohok. Aitas nahar, kukumah, sesapu. Bukan ngelesan? Bukan. Kukumah esam minggu, orang sakarat. Bener loh orang, bukan gak lumayan itu loh. Sumpah. Bukan lalunya ya. Kalah lah dikuh. Mane oke okay, bun. Bisa ngerasakan. Anak usah salaki. Sumpah itu ya. Gila sakar sorakan ini. Tapi alus, ini disebutkan penghayatan pola hidup sederhana. Dan seetik coba. Itu nyen sop arang. Wah, sop payak-poyok. Enggak, atau karena sama saya. Kurang mah kuat, kan ada sebuah lagi. Zaman rujak cang kudu oge. Maca itu eh. Aduh. Aduh. Boboko pangeserkeun. Kawajiban awewe. Eh. Kejauhan dulu eh. Ya, di sisa kun ini dibikin ke batu rumah sudiun. Bahagian lu harap didungkil. Wah, udah lupa bejak ke batu ya ke olahan dia. Wah. Kita cuma di hidung, segala ulu olah teh. Aira sih karena baju hidung. Masa pakai kameja hidung, tak? Oh, enggak, itu suka pajakan lah. Cepo, dia ting memori, tau. Sana jok tengah, titik lah. Area lingkungannya kena kegorengan, no? Gendak aku, oke. Kumaha perkembangan anak aja, nak? Cici, ulang. Ampun, cengek petir mah dah, setiga lah, dah. Tanah dengan cahaya ke kemali. Kosokan sekalian. Oh. Aduh. Jam seberapa iya nya waktu? Itu. Soke dahar heula. Aduh. Nah, ada anak kami bilang euy. Teperen. Ada di sini. Kesapu. Raksaat production. Beres. Krisno. Biok dirinya rek nyeritakeun soal perusahaan dia pangna teu hasil. Nah, kira nah. Naon? Nah. Ku naon? Ngelinjit nah. Nah, lah sekuat nah. Nah, ya gut emer nah. Kawajiban awewe. Aduh, ampun euy noh, ampun heula sakali mah noh. Ku naon? Jengkol noh. Kalau yang gitu nah. Dari aduh. Sina diok atuh. Ini betul. Awas, awas kadek kalau bayar. Aduh. Lamun nek nangtung sing jegreg. Kakarah dongkok gini. Utang dongkok. Berat mah. Hah? Enggak ya. Mah? Ngayot. Tetenya di tukang. Cing, cing. Eta nan ngagarajak iris hujan. Hah? Nuh, tekuat noh. Tekuat naon? Gusti, ngagung. Eta kena kena, ngelangkung koning. Ampun noh.
kia abis teh usaha teh kehilangan orang mau kuat no kan ya hola cincin no ampun lompat atau sing bener lain gitu nyekel bujur kacai aduh ampun oke lah no aduh mau mana teh mau koi aduh ampun cincin lah no ya mal aki ayah perlu sakudung kamari ayah nutalatah di cinanyang kaji hula minggek ke lah boro-boro yang tekuat ke kaji hula ntong ke ampun diwahangan Allah deh gimana aduh mesti saja jalan oli oi merugagan aduh jamal tersangka aduh kababayan kababayan amal maka jemput jamal kababayan aduh kababayan. Aduh, disangka ujang ke aki berehan melek cep koneng. Aduh, kaya laki, kaya hula yang ayah pinduitin. Ayo, aduh, tunggu menol ki, awas aki kabarur kera. Kaya laki, aduh, yang, ayah pinduitin. Dua laki. Aduh, hadir kawahangan jauh. Hadir ayah kebun eri hanapun jamu ini aja. Oh, jelemah gitu ya. Jelang-jelang gila. Aduh, weh. Aduh. Jaman nyawon ya ini dia palingan anik yang sangat tuh saya semua kamu. Tunjuk nyawon, kenok. Cicing rut lah. Kenapa rut? Hangat kan ini. Kamu mayan? Ini aku zaman kamu mayan enak mananya, anjangnya. Rut, anjang kuat ke. Cair rut lah. Kini bawaan soal rut. Kini bawaan soal. Aduh. Itu sangat jadi itu nya hemat nan warikeun manehna sanaya nanut nan warikeun manehna manehna munum rut macan rut ka mana jamal ka babayan nong ieu yo isin nong isin mun jamal ka babayan Hewatan wae dulu. Rut tulungan jai rut. Kayak di bawah ansau. Ah, disangka giling paingan bener. Merecet koneng nate. Berehan, satakan kebak. Apa no ah. Aduh, pong wae bis atama tuh. Tadi mah kacang pong banget aa, nias. Ayo nama berehe monas. Mereka tidak mengalami ini pun. Lumpur langsar, ah. Alhamdulillah, kita tarujun. Duh, untuk dia, kita tarujun, hati-hati. Alhamdulillah, saksi syukur lah, tiha. Aduh. Ia naun, amitnya. Makan jengkol, ya. Aduh, taklah coba-coba jengkol ngora jengkata. Aduh. Aduh, ino. Kak dia, ino. Tuyun, kak imah, no. Aduh, ino.